Action. Woi, Bang. Woi. Mana? Kebenaran ya? Hei. Woi. Kebenaran ya? Kamaraan ya? Biasa orang rek meuli ieu urang mah. Kemana? Jangkrik. Oh, rek mancing. Oh, ayo. Lu mau mancing? Ayo lah. Kemana nih? Boleh, boleh. Ntar mun mancing mah eueuhan laukna. Oh, mana geus saat? Saya lagi. Mah abang ah. Heeh. Ya, Kumaha? Nah, ulah mancing we mendingan ge orang nongkrong we. Di mana nongkrong nak? Ah, nya di mana we anu anu suasana indah lah. Ah, boleh, ayo, boleh, boleh lah, siap. Ya rek main aing eta. Ah, aing mah ngahargaan, aing paling jago. Ya, marana eta. Rek nongkrong aing. Oke, nongkrong teu ngajak-ngajak ka aing sombong. Ayo. Ayo. Ayo, kawan diajak. Ayo naik, naik. Anu leutik heula, anu leutik heula. Boleh. Jangkung. Ayo. Ayo berangkat. Udah lah, ya kunci nanca. Oh, wah, di selah pohon. Butut. Ayo. Berangkat. Salah leutik ge perasaan teh numpang di motor mah galede goblok. Biasa. Berangkat lah ya. Oh no. Kan ieu budak kepadosaan. Awas ieu, bukan barudak. Eh, itu bisa wae budak teh. Kepadosaan ieu budak ieu. Heula di mana? Heh, ya aing mandi ti heula. Jangan jati aing eta mah. Geus pada ribut wae, mieun geus sampur. Jaga tadi di anu si Kadal. Neng, arek kemana, Neng? Woi, Neng. Ulah daek. Ulah daek tukang embe mana mah. Mending. Bong ulah daek. Neng. Cicing wae ieu budak laleutik ngaganggu wae. Anjing, anjing, ayo tuh dog. Neng, ulah daek neng ka budak eta mah. Mah tukang ngameh hayam. Bohong neng, bohong. Kade neng kaomean kemana? Wae di blok ulah daek teman. Woi, laleutik nya can mai umur ieu ngaganggu wae ka bagian aing mah. Bagian aing eta, Pak. Hoi. Budak. Awas ya ku aing. Ieu para Kurawa ka mana ieu? Wah, aing teu beres ieu. Aing di jailan. Woi, Ja. Woi. Woi, iya. Teh, udah kapanggih deui urang ieu. Eta ka mana? Iya tadi aing budak, opatan kamarana. Kamarana ieu budak? Itu orang nongkrong ah. Nongkrong. Di mana? Nongkrong males teh eueuan mah. Kalem ka keren mah aya. Boleh. Ayo, ayo naik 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 naik. Siap. Berangkat. Berangkat. Konyol tas sinding. Oh, ping konyol emang ge. Turun ku adangkeun tah bisa teh mah aing. Kumaha carana gitu kan supaya beunang ku aing lumayan kan di malam minggu. Naon geus sia saruana. Jeung aing eta mah. Pasna pantasna jeung aing. Eta mah teu pantes. Kan aya siga angka 10. Apalagi sia. Teu ge pantes pisan. Menya aing hilu jauh boga-boga anjing jelema. Eueuh, obat dituna. Di kampung urang ge eueuh. Wah, wah konyol sia ah. Ngomong terus ya. Hilu cau sembarangan ka aing. Sakieu gantengna sebut hilu cau. Mana urang ieu? Mana reueuh? Itu budak tuh. Mana? Tuh, oh itu itu. Gas. Hiji dong. Eta sia teu keur jeung sinding. Tadi mah jeung sinding. Awewe. Kat, nunjak teh budak. Oh, jeung awewe. Ah, urang acokeun, urang acokeun. Ayo, ayo, ayo. Naik, naik, naik. Ngalunjak tuh budak, budak. Nunjak nya. Teu bere nyaho ka aing, konyol teh nya. Kesel emang aing. Ulah kena raik atuh sela ieu. Aing mah Motor teh butut. Butut. Saruan atuh sia. Kuncina sudah. Berangkat. Itu ada tempat duduk. Duduk ya. Kenal jeung urang tadi kumaha urang mengasihkan apa teh? Lumayan mengasihkan. Ya syukurlah. Emang tadi kamu mau kemana? Habis dari mana? Enggak, mau jalan-jalan aja, nyari angin. Tapi Nova, kamu bisa bahasa Sunda kan? Bisa kok. Kalau kamu bisa Sunda berarti kita sama-sama suka peyem dong. Kamu tahu gak perbedaannya motor Ninja sama motor Aktif? Enggak tahu, emang apa sih? Ya sama, aku nggak tahu. Aku nggak tahu. Ya berarti kita sama-sama nggak tahu, berarti kita jodoh. Eh Nova, aku punya trik. Trik apa? Trik, sini deh tangan kamu. Ntar kalau aku hitung 1 sampai 3, ntar kamu tarik ya tangannya ya. Iya. 1, 2, 3. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hati. Wah, tuh, budak tuh. Budak itu. Konyol ada kota ya. Ada kontak konyol. Sabar, sabar. Deh balaga euy. Ayo. Turun atuh, turun. Aing motor mah ieu. Aing mah. Urang ganggu ieu. Ganggu ieu. Ieu dua wae ieu. Rusak pangaco datang aing. Ya, dia panas ya. Aing ieu urang ieu. Pangaco aing bahagia. Aing. Iya, kenalan sih yuk. Eh, sok aing bahagia aing mah lah. Orang mana ya? Eh, ulah lila. Anjing, di mana? Eh, aing. Heula ieu. Neng, sana. Eh, ulang harus nyantai nyantai. Heula atuh rek. Hiji lah. Kenalan ieu. Aing Urang teh kenalan. Eh, sok ayo jiji. Oh, iya kan negara ieu tuh. Kan jadi alin. Aing lanjut ka ditu. Aneh. Kewang sedih kewang. Oh, Nova. Woi, jiji kalem ulang harus. Geus, geus karena Nova, geus ulah kenalan sama anjing. Heula aing can nyoba. Si Nova. Mana nya? Tah. Tah lo aing eta. Pusat digulung ku budak atuh. Parah, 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 paling samperkeun ah. Bawa balik. Waduh, terbalik ke budak terbalik. Hei, kadang, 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 kadang. Oh, eta sih. Ya, itu aing wah, ayo balik. Halo, Buset dah. Ayo, balik, ayo. Woi, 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 woi. Geus sabar geus, geus. Oh, tadi teh alona si bodoh bener ya? Heuh, alona eta meureun nya. Aing meureun. Cicing nya ya, dengekeun aing ya. Aku, ah. Dengekeun aing ya. Oh. Aing arek ngakraban si bodong aing ya. Supaya Supaya deket aing alona. Thank you ya udah menonton video ini. Thank you. Dan jangan lupa ya like, comment, share, dan subscribe. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun.